Tah hasil tina Ar-Rahmanir Rahim. Hasil tinanya ahan dedehan welasan asihan nepi ka mulus di awal nepi ka akhir anjeun teh bakal dipapak ku rupa-rupa kanikmatan dikensa ditukang dihareup tapi sebaliknya lamun gagal dina Ar-Rahmanir Rahim lain dipapak sia teh dipepek sabab ilmu ancikna dina otak mun otak kaancikan ilmu urang bakal pinter geus pinter bakal enteng enteng usahana loba hasilna ngan gede dosa seseueurna dina agama teh diurang doktrinasi pragmatis tidak berdasarkan empiris barengan ku iman. Ai iman ngancikna dina ati, mun ati kaancikan iman urang bakal bener geus bener bakal enteng-enteng ibadahna loba amalna. Jadi ayana ilmu jeung iman teh keur ngadalian hawa nafsu. Ai nafsu ngancikna dina akal jeung elingan, mun akal jeung elingan geus kaancikan nafsu urang bakal salah, geus salah bakal enteng-enteng cilakana loba kahayangna. Bakal tega ngahalalkeun teh sareng pacaran.